Ningcak usum halodo sacum lelawak anu kawilang luhur di Kabupaten Bandung dan dengan cuaca ekstrim di Nawanci Peting tepi ka isuk-isuk. Samalah di Kecamatan Kertasari tiisna suhu kungsi dina titik 0 derajat Celcius. Balu karena menghektar hektar-hektar lahan kebon ente, tur terutama pelakat saja na kungsi beku. Eta kaya anteh ngebalukarkan kualitas ente anu dipanen jadi rusak. sejumlah meleok di Kabupaten Bandung utama Na Anu tanah Na Lewi Luhur nandanngan cuaca ekstrem nyaeta Hawa anu kacitati Isna eta Kerndapan Ballukar Usum Halodo samalah di Kecamatan Kertas Siti Isna Suhute tewaleh di handapun 10 derajat Celcius di Nawan Cipeting tepika isuk-isuk q Kayan hawa nuukacitatis Nateges kepan sappraksa Minggu katompernaken bari suna kugsi tepka titik0 derajat Celcius bal karenana daun teh diamang hektar hektar kebon dietra leok jadi beku timimiiti waci Janari tepika isuk isuk cek salah seorang petani teh igin najan masih bisa dipanen eta daun teh anu beku teh jadi rukaktur kualitas nanyirorota Lian tik itu tumbuh nasi rung daun enteh oge jadi gejen. Uh, saya rasa itu mungkin dari udah semingguan lah. Semingguan. Emang biasanya nggak dingin seperti ini? Nggak nggak terlalu biasanya mulai dari kemarin yang lebih dingin itu uh, suhu mencapai derajat. Uh, Kayan cuaca ekstrem dina keayaan hawa anu kacida tirisna remen kerendapan di lelewak dataran tinggi Saban Tauna, kawas kecamatan Kertasari. utama nalika Bagan Tina Usum Tina Usumiji Ka Halodo. Sammara Samemenadina tahun 2017, Suhu Pang Parnana di Kecamatan Kertasari ngaontal minus4 derajat Celsiusus. Reze tiap pra saja Bandung TV.